Iya budak kemarana nya ieu. Tarehe amat yang penting mah. Bunga musim corona teh ya. Di WA si Dudung teh bales ieu. Marana nya. Ih, sama Islam lagi bro. Ih, Iko. Ayo sudah nawanan. Waalaikumsalam. Saya pakai masker sih ya. Ini bego. Anti corona ya. Ngopi soran Mas ya. Ngopi dulu. Kita di. Saya kemana kopi dah itu ke situ tah. Ih, pakai corona ki hari masih bahaya. Atuh ai kumaha ai corona. Akbar orang mencegah daripada mengobati. Atuh ho mengobatinya we ge. Ih, biasa be jangan ngomongnya kalem. Ih, ngegas bae sih mah demi Allah tiga hari. Jadi kosim kemana sih harinya? Ngadengin nanti teh mudik cenah di kosim eta. Kasihan teuing. Budak kamarana bawang aing rusak ieu. Aya jasa. Aing hayang ngopi rokok setik deui ieu. Kumaha? Haji Kosim eueuh. Kum, Salam, jadi bahaya be. Kum, Salam. Jawab ya tuh. Waalaikumsalam. Agut. Alhamdulillah tadi ini. Di mana? Aduh, ilah Allah. Baik, siapa dia? Aing kamari, Dok. Pancak RT kita meuli kolor. Aing ka pasar kamari. Kolor malah. Aya 25.000. Atau murah segitu mah, 25.000 mah. Ih, mahal. Boro-boro jeung meuli kolor, Dok. Gas ge di babeak. Pamajikan teh ngomong bae. Aing sesuka curhat ka aing. Percuma saya curhat ka aing, aing nembalan setengah jawab, teu budeg. Ih, kan budeg-budeg teuing aing mah. Ya, boleh nek nginjemkeun duit mah. Dasar mah keur butuh urang. Jeung meuli gas. Boro-boro aing sia. Geus aya mana ka Haji Kosim yuk, orang Haji Kosim. Anak mah 100.000 mah mesti teh gantian. Ulah gede-gede lah nginjemkeunna 50.000 be. Dia meuli gas doang. Lieur ngomong sia maing le, lieur. Geus ke Haji Kosim. Yuk. Baik gitu be. Kayak anak ngegantian aku mah. Gampang eta mah. Ayo geus Gantianna duit. Oh, Beli kopi. kopi. Haji Kosim kopi. Oke. Jeung filter nah, Siap. filter. Aing bayar Kopi. kopi. Alhamdulillah le dia musola geus renovasi alhamdulillah juga gali anjeunnya mudah-mudahan bae lancarnya le Libur pugu gawe ge. jauh Geus 2 minggu urang gara-gara corona. lieur aing ngomongin sia bang di Kosim ngopi lah Oh, cak ieu ge libur urang gawe. Kopinya sering gitu. Kum, Waalaikumsalam. Aduh, anjing. Kum. wah brother cager brother Jawab naon assalamualaikum teh. Waalaikumsalam. Hah? Kopi. Ngopi dah. Kopi dah. Ieu ngungkul. di dengar Haji Kosim cenah lieur Mudik cenah hari nama urang. Ikang. Sok. si aing eta mah lu budak Undang. Itu dibere mah kopi doang itu Ya dibere. Allah, Masya ini udah Allah. minum. Masan tuh do, ada naon koma di Imas ya. ini si teh Ya, ada sami kamu lu banget. Kan gelut atuh. baing demi teh Gelut aing ke dia. Ini satu belum sih kopi. Tukang ajuan baca kalau orang pencap ini sedikit. Sebalik. Meuli kopi jeung aing, meuli kopi jeung aing. Meuli kopi jeung aing. Geus. Kopi. Oh. Teh, si air teh baliknya ieu pisan. Oh, pugu ieu warung ge jadi rehe aya eueuhna nama. Waalaikumsalam. Kopi teh. Kopi nana jang? Kopi hidung be budak kopi hidung. Kopi hidung teh dua. Barah aya? Dua be, Bang. dua nu diaduk Mana lah panjen hijina hijau diaduk Biasa mana? Oh, keula urang nyatok keula nya di tengah. Kopi naon, A? Kopi hidung teh. Iya. Teh kumarana bae dah kerak ngaronghong. Rehe ya baru urang ye. musim corona di mah bae urang teh Iya. eta Haji Kosim ka mana sih tadi kediri Heeh teh si air hanya baliknya tah. Teuing eta si Kosim ku betah-betah teuing di lembur. Meureun tangan ka pamajikanna meureun. Jadi ka kepan meureunna. Kalau langsung ngaran di haji kumaha deui asal bae meureun teh. Meureunnya. Nah teh. Oh kitu cai na geus. Oh, itu bae nya sudah.
Kumaha ya warungnya Lain cemilan. utang he ya mah ya. Ini bayar ya kecuali kena aku teh. Bersih. Coba bayar lah. Nyambung. Utang. Secara si kosim. Jadi tuh gimana tadinya? Tuh, mana emang geus mulai lah, geus nyaho urang mah. Udah pulau ya tuh. Aduh. Kudu balik lah. Kumaha urang belanja ieu tong. Kan dibayar kopina lah, udah dibikin. Iya, kira aku teh. Aing Eh urang suka mah rek nyentang we nya. Nah, Ada mulai mah gitu. ngutang. Badana terakhir Kang utang. Heeh. Sok. Nah, sok, tapi sukan bayarnya. Siap deh. Nah. Iya dah. Warung utang we ka warung aing pantesan si kosim teu menang duit. Kieu mah. Oh, aku Gak bisa mah belanja, bisa belanja. Cuma ek pengharna ieu mah dianjukan bae, bayar geura nu kamari ge can anu bayar meureun. Si Dudung kok mas Dudung. Nih, Beli kopi. Allah Akbar. Beli kopi. Oh, kopi. Kopi. Oh. Gimana bae sih ya? Ramadan. Waalaikumsalam. Sager. Gering naon? Hah? Di mana? Di mana? Di mah aing. Nyawa di Peru mau orang nitip tadi. Ai sia. Ising di rumah bae kena corona apa kumaha? Ih, Kita sungut sia aing ngomong. kita ada yang beli kopi karena enggak mudah. Yo, Saya tidak sanggup. ampun. Bader. Beli kopi Bisa bisa tuh tuh. au ka aing. Kopi. Nang menta di mana kopi? Ngapa yang dia? Aing lain masalah kopi, kita sungut sia kunaon gitu kan pakai masker segala. Kita nyaho emang di masker. Emang virus keur ambal ayah bae. Karena emang teu masker. Siap masker. Siapa sia masieun kan virus corona. Waspada mah mengenang meureun, waspada mah. Wah, udah sih Kak, 25. Ih, nyaho mun. Si lain aing tadi ngana ada. Gila ieu. Bulan ribu sini. Geus ngopi bae sia mah ngopi ta. Pak, ini mau kemana kita, Pak? Ayo, bos, ini baik saya mah. Udah ngomong, udah kayak RTP heula gitu. Lain, jadi mana lain, Bang? Teu nyaho aing ieu, mah teh lain ieu. Coba tuh, Assalamualaikum. Atuh coba sia tuh, dia cing bae geura. Aduh tuh geus. Geura. Dikesan aja aing ka dieu. Atuh geus geura, mesin kayak budak kadang ngarumpul mesin ieu doang. Panana mesin tujuh penyakit corona ieu. Lain ya? Geura. Assalamualaikum. Teh? Teh, jalan salah dinya, lawan ieu. Ini sih itu. Teh? Teh? Assalamualaikum. Kemarin gitu. Teh? Ayo geura. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teh? Aing beli sia ieu helm aing yo. Sia mah. Coba tuh. Teh? Sing kencang atuh. Ih, ting bae. Ih, bisa coba ih. Teh? Waalaikumsalam. Teh? Kager, alhamdulillah. Kumaha teh, cager. Alhamdulillah. Nih, ada apa malam-malam ini? Ini teh dari desa saya untuk mengontrolan untuk di wilayah kampung kita. Sekarang lagi musim penyakit corona. Iya benar. Nggak boleh ada yang kumpul gitu Benar. teh. Kan saya tadi dapat info dari desa. Nah, sini banyak kumpul. Oh, aduh bahaya ya, Pak. Atuh lain bahaya deui teh, ayeuna mah urang keliling yo. Ah. Petugas RT, Ah. itu urang kabehan nya, karena urang boga amanat di desa, urang mengontrol. Heeh. Sing aya nu ngarumpul doang gitu. Tunggu gini aja. Tante mau ngambil ini dulu. Masker dulu Oh ya. iya, teh, Oke, saya betul, tunggu teh. betul, Ya. Masker. Oh, iya. Pakai helm berapa? Ayo, pada berangkat. Geus teh. Pakai helm berapa? Oh, geus lah make naon bae lah, yang penting mah aman. Bleng. Ulah makan naik heula tuh seueur motor naik pae ieu. Kunaon emang? Atuh seturun heula tuh. Ini di tempat tiga ini. Pae. Teh teh. Coba.
Baca bismillah kedeng. Lu, oh, Coba coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, benar teh. Hebat ih. Kenapa kan saya? Hati ya teh. Pandai aparat kan kudu make helm kabeh komplit. Hati-hati ya. Oh, itu pakai masker teh. Oh, gitu. Bos. Ayo, kira-kira. Terus. Apa? Itu lagi pada kumpul teh. Itu bukan teh. RT orang kumpul tere kanan sih ya. Kemarin cuma bawah nih gua. Orang di pos teh ya. Berang amat sih. Waduh bahaya ya tak Lihat RT. Assalamualaikum. Orang ini yang nonton sekarang berketawa, tak jadinya pasti pada ketawa. Oke guys, ulah poho like, comment, subscribe channelnya. Saha? Dur, ulah poho di subscribe ya, ditonton tuh, apa ya? Agak lalen. Oh, nang pusat makin digantian. Ayo, kelong dulu gengs. Ini mau 77.